ncak paratal turpeting Begantina tahun Petali Marga di Lelawak wisata Lembang Kabupaten Bandung Barat mimiti ngajaul saprak poies Salasa barangkawawasano tembong di Parapattan Beatr Slembang ngejauhlah jumlah kendaraan Bo motor Bo mobil ngalantarankan petugas polisi kapnya ngalarpkan sistem oneway atau buka tutup jalur. Kawaski Tuukaian Paali Marga di Lembang Kabupaten Bandung Barat, anu pernah nadi parapatan Betri Lembang poe Salasanu anyar Kaliwat. Gegegna Paali Marga nu karereanana Moby Turta Kenaraan Pariwisata Ti Salen kota Jeng Daerah T Ngronjat cukup signifikan. Anrian Patali Marga tembong di dua arah Boh anu ngajug jug di Lembang Ka kota Bandung Boh sabalikna. talimar gauge tembong gegeg di jalur anungan degg-deg di Cisarwa katut pada larang di paraapatan Betric. Piken ungkulan macet Poliian mancen diateralewak kapaksa ngalarap Gun sistem oneway atau buka tutup jalur kendaraan Timunuti paraapatan Betric tepi ka Paraapatan Grand Hotel Lembang. Tepi Kaoe salah sarang petugas- geges ngalarap Gun sistem oneway opat balikan piken kendaraan anungan degg-deg di Bandung turta dua kali piken kendaraan anungan degg-degti Lembang. Lian itu petugas OGE ngalarapkan sistem rekayasa jalan kucara cara mindahkan jalur patali marga. Piken kendaraan anu ngajuk juga kota Bandung atau Wato, Jakarta, kendaraan diarahkan ke jalan Cisarua anu berasna ke jalan Sersan Bajuri jeng pada larang. Wisata Pamos dan duit Asia Afrika, yang mana tidak. dari arah kota Bandung yang akan naik ke duit itu juga terhalang karena kondisinya yang parkir tidak memenuhi tidak bisa menampung, kemudian juga ada hambatan yang nyebrang. Kemudian dari arah Kota Lemang pun yang akan ke bawah juga sama seperti itu. Sehingga saat ini kami melakukan rekayasa dari arah Kota Lemang kami alihkan ke Jalan Kolemas Turi atau Cisarua. Sehingga yang akan melalui Kota Bandung yang akan menuju Kota Bandung bisa melalui Sesan Bajuri atau yang mau ke Tol Jakarta bisa melalui Padalaran. janya jumlah kendaraan di jalur utama Rawak kuisata talembang geskerandapan sapprak pue Sabtuunu anyar Kaliwat kalian sarupa kita teh di rong bakal karandapan tepika peting baggantina tahun Algi Muhammad Gifari Bandung TV